Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng batepang di palawarga sadayana dina acara anu parantos maneuh nyata dongeng Sunda anu digarap ku Bah Anom Kartawijaya. Oge dina danget ayeuna Bah Anom barisnya nak judul atanapi carios Moro Bagong. Atuh supados nyang kolong kana waktos sumangga palawargi sadayana kapararayun sakabehna. Kacaritakeun di Jipoe harita isuk-isuk rebun-rebun keneh si Usman jeung si Udung geus saged dangdan setelan kaleuweung maranehna saring set pageuh iket saring cing pageuh kancing oge si Usman teu poho manehna nyoren bedog si Udung oge sarua. Pok kadenge si Udung nyarita ka si Usman. Man. Naon? Ari anjing mana anjing? Anjing aya di tukang keur dicangcang. Heuh bener cangcang heula. Eta maneh geus siap-siap enak geus siap. Pokona mah urang ayeuna kudu kaleuweung. Urang Moro Bagong. Sabab eta Bagong teh loba pisan di leuweung teh ngaruksak kana tatanen-tatanen urang euy. Kaluman. Berak kamari pelakui karek oge can aya naon-naon acan geus dikoreh. Pokona mah kitu ceuk si Udung. Ari sangu mawa sangu. Sangu mawa tuh na kantong. Pokona mah sangu cai geus mawa dewek. Atuh gede mawa sangu. gede pokona mah moal beak ku tibuan sangu malah. Siapa nyaho hari ku tibuan mah atuh moal beak. Tah ayeuna urang siap-siap. Ayo bawa anjingna kencarkeun. Tungtun kitu ceuk si Udung mari nunjuk ke pipir anu aya anjing keur dicangcang. Tekung silila si Usman ngoleset maksudna erek nungtun anjing. Oge teu lila geus kurumuy deui nungtun anjing sadua-dua. Aduh maneh mah eta atuh anakna make dibawa. Anakna eta make dibawa kicik, tong mun dibawa kicik mah. Da eueuh deui pan sakieu kieuna anjingna oge, indungna jeung anakna. Aduh, nari bapana ka mana sia teh? Bapana ka mana? Bapana mah apaan sia bapana mah? Da boleh. Hayu bawa baik bawa. Kitu ceuk si Udung mari manehna ngalengkahkeun suku ngeureuyeuh ti heula. Dituturkeun ku si Usman bari nungtun anjing. Anjing ngiclik we nutur-nutur si Usman anu waktu harita keur sing aringkig maju ka leuweung. Gancangna carita si Usman jeung si Udung geus nepi ka sisi leuweung. Harita si Usman ngaraneg bari ngomong ka si Udung. Dong. Naon? Eureun heula. Naon dek naon? Aya nginum si mangke ditutuh sakalian tuh ditutuh. Tuh dihanapeun tangkal itu tuh. Tangkal nangka.
Oh nama tuh beri urang sekalian urang dahar heula. Oh sasara dahar heula sasara pula meh engke henteu ieu henteu leuleus ngudag bagongna. Heueuh hayu cek si Udung bari ngagidig moro tangkal nangka ngajugjuk kana tangkal nangka anu ngaroyom istuning nangkana oge leubeut pinuh ku nangkana. Gek si Udung diuk bro tuluy muka kantong anu dieusi ku timbal. Tah ieu kela anjing bere heula nyatu meh jag-jageun meh tarik ke lumpatna meh gede tanagana pandek ngalawan bagong karunya lamun lapareun mah. Heueuh sok bere sawareh aing rek neangan heula ieu coel sambal ngala tong-tolang tuh belah luhur aya tong-tolang tuh aduh geunaheun sigana meujeuhna pake coel sambal. Heueuh atuh ceuk si Udung bari manehna culang cileung ka luhur neangan tong-tolang tekung silila kalacat si Udung naik kana tangkal nangka. Ari si Usman kopwe kana timal anu gede nya cukup keur duaan mah jeung asin jeung sambal dibungkusan ku daun cau. Brak si Usman muka timal di gelar di anapeun tangkal nangka bari manehna culang cileung maksudna bereneangan cai pikeun ku kumah. Nah ada beuh cai di dieu mah di kebon mah beuh cai ieu we ku cai nginum ceuk si Usman bari manehna nyokot kempis tuluy ngucurkeun cai kana leungeunna. Sajeroning ku kumah teu kanyahoan anjing anu ditungtun ku si Usman ningali timal mani curinghak langsung wae dicapluk dirontok ku duaan hekak we anjing teh meni ngalimed ngadahar timal. Ari si Udung manehna jongjon ngalaan tong-tolang sanggeus menang tong-tolang tuluy mana tuturubun turun barang ningali kana timal keur dihekak ku anjing si Udung atuh curinghak bari ngagorowok ka si Usman aduh si hus aduh sia mah kumaha teh eta timal ning dilebok anjing ceuk si Udung bari manehna tu buranyat ngebah anjing. Si Usman luas barang ngaliuk bener pisan timalna keur dihekak ku anjing. Hus asa teh aduh aing mah kumaha aing mah euy bea keringan itu timal kocak eta pu anjing mah kitu anjing mah yey kuat teu ngagehan aduh kumaha dong aduh sia mah aduh aing maneh lain ditungguan sia teh kadon gitu diantep nyaho dicapluk gitu ning ludas. Aduh kumaha tuh ceuk si Udung bari manehna rada geremet oge ka si Usman. Aing mah tuluy urang rek ngadahar naon atuh Dung. Ieu we tong-tolang lebok sia kenyata ceuk si Udung bari ngalungkeun tong-tolang kana lahunan si Usman.
Ah, lapur kan bae geus kagok da geuleuh beraku kudu parabot jeung anjing. Cek si Usman bari neurian ciduh ningali anjing ngalimet ngadar asin jeung timbal bangun anu nikmat pisan. Keun bae cenah diludeskeun we kagok. Aral aing mah bae tong nyatu we urang mah. Ieu we urang mah nginum we urang mah nginum. Mana enak caina deuk geus teh. Ieu aya sasaku mah. Aduh. Keur mah cai saeutik. Pake kuku mah. Mun pake kuramas ku sia teh masih atuh. Usman, aral aing. Gitu cek si Udung beri garo-garo teu ateul. Sajeroning manehna keur gunam catur kitu kadenge korsak cenah teu belah tongoh. Si Usman curinghak. Awas. Dung. Naon? Eta anu kokorosakan. Buah-buah sia teh. Bagong. Cici. Cing urang intip. Urang intip di dieu intip. Kitu cek si Udung bari panonna mencrong kana rungkun anu belah tongoh katingali oyag-oyagan. Tekung si Lila kurumui. Hulu Bagong nolol tina rungkun bari sasagrok. Si Usman ngagebeg manehna sieun ngadenge Bagong sasagrok kitu teh. Alah sia. Eta Bagong teh kitu geuningan disadana. Kerek. Aduh, lain kerek sia teh bohol. Sasagrok teh. Oh, nyagrokan naonnya? Nyagrokan korong. Si maloba tatanya. Cicing. Keun kayak lamun pas ka dieu urang karuahkeun cenah diberi ku anjing. Cicing atuh ulah ngomong wae bisa kadengeun. Cicing. Kitu cek si Usman jeung si Udung bari ngadepong manehna. Kodongkang harita Bagong katingali ngodongkang. Hampir hareupeun maranehna. Eta Bagong mah hare-hare we ngungkug gitu tah kahana kalebak. Teu luak liuk. Dong. Naon? Lain eta Bagong teh meni Judas. Aduh. Mun nya teh Bagong Judas. Maksudna kumaha? Lain kuat teu luak liuknya. Bagong mah teu bisa ngaliuk sia teh. Heuraseun beheungna. Aduh, karunya teuing heurasnya. Ngadaharan bae sampe gitu. Lain sia teh. Bakat Bagong mah kitu. Tuh. Sok urang garuahkeun. Kuberi anjingna supaya ningalieun ka itu. Ningalieun Bagong. Kitu cek si Udung bari manehna ngakaruahkeun anjing supaya ningalieun kana Bagong. Hus. Tukung si Lila anjing Malik ningalieun Bagong atuh purotok. Anjing harita morot Bagong lumpat nyemporkeun kana Bagong. Hari kicikna kadon uku ikan we muih di natimel. Hus. Aduh, abong kicik eta kadon muih kitu ningan. Sia teh kumaha pake ngagubuk kicik atuh. Kita terbalik bisa nah. Has tuh. Cek si Usman bari manehna ngan gitu ngaguar-guar tanuh ngahayo-hayo kicik supaya lumpat moro Bagong. Ari teh purotok anjing moro Bagong ai Bagong lumpat
Ari si Udung langsung lompat ke belah lebak, manehna beri hoyah-hoyahan. Hoyah, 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 hoyah. Coba dia belah dia, oi, belah dia, oi. Tuh. Kuk. Cek si Udung ribut sorangan mainna ari si Usman molohok weh. Kadon ningalikeun si Udung anu abret-abretan bari maledogan anjing kana Bagong. Nanaonan ari si Udung kadon ujrat-ajret kitu. Keun we daya anjing kumaha lamun disuluduk manehna si Udung mah ampun cek si Usman. Ari si Udung berangret ka si Usman nu molohok manehna geheul. Usman, kadi sia teh sok pegat di ditu. Sok pegat. Kumaneh? Buburak buru. Lain ngajodog gue sia teh molohok keur naon teh? Kumaha cenah teh moro teh? Cek si Udung bari manehna tipe polotot ka si Usman kesal merendak kadon cicing wae. Kudu dibuburak. Buburak sia teh di belah tongoh. Sok buru. Atuh sok kela. Hoya. Hus. Aduh. Cing balik ngabuburak cing balik baledogan. Nah sia teh maneh kabere-bere teuing. Tuh kaburu kalebak Bagongna hus. Cek si Udung bari manehna ti buburanyat loncatan gawir ngabuburak Bagong supaya capeun supaya nyuksruk kana gawir. Gancang na carita Bagong tuluy nyeluduk ka belah lebak beras ka kebon anu rada pelatarana lega tur datar. Harita si Usman jeung si Udung nutur-nutur bari ti buburanyat manehna lulumpatan moro eta Bagong. Ai anjing tuluy-tuluyan ngagogogan Bagong bari jeung lulumpat. Ari si Udung maksudna arek megat motong jalan supaya pasaranok jeung Bagong. Teh jalan di motong yeuh pasti bakal ka dieu ieu na datangna tah Bagong teh. Ka mana? Ka dieu aduh. Kumaha lamun ditubruk? Wah tubruk deui we. Siapa? Tubruk deui masina Bagong teh itu henteu sihungan. Malah naon? Moal cicing. Pegat dia. Harita Bagong nyuruduk kalebah si Usman jeung si Udung. Ari anjing harita ngarontok kana Bagong. Bagong malik sakaligus ningali anjing. Bagong harita nyuruduk anjing. Atuh kaik anjing ngagaik bari lumpat ke belah tongo. Eta Bagong teh kalakah. Aduh ampun Usman sia mah tuh dah. Naon itu di anjing kalakah kabur. Alah aingnya anjing teh kadon mangpret kabur gitu nih kumaha tuh kurang wae teh Bak. Naon Bagongna. Sok teh Bak pegat kumaha belarinya. Si Usman harita ngajegang bari ngarentangkeun leungeunna siga anu galah. Atuh si Udung teh teu kuat teh hayang seuri. Ari sia naon naonan teh? Megat Bagong. Sia mah udah sangka hayam Bagong ampun Usman. Keur sebat guram catur kitu katingali Bagong nyuruduk tarik pisan rek nyuruduk ka si Udung. Atuh si Udung ruwas manehna malik bari lumpat sakalumpat lampet. Si Usman oge teh tinggalkeun manehna nuturkeun si Udung lumpat. Harita si Usman jeung si Udung lumpat tuburannya sabab diberi ku Bagong. Aduh buruk man eta tanu. Alah kumaha tuh kumaha
Cek si Usman bari manehna ngalih ka tukang teu kanyahoan dihareup si ngoreng gawir atuh koleang gebrus. Si Usman ngagebrus kana gawir. Ari si Udung manehna mangpret kalebak tuluy teu eureun-eureun. Ari Bagong ngreg teu eureun maneh Bagong kadon eureun ningalikeun si Udung anu lumpat ka sakalumpat lampet ka beurah lebak. Bagong cimunun kalayan depa beureun karasaeun capek dina gawir. Teu nyahoeun lain dihandap gawir teh aya si Usman anu keur ngagoler. Si Usman harita cengkat tina nangkubanana bari manehna diuk sabab karasa nyeri tonggongna titeuneut kana galeng. Maneh si Usman melong ka si Udung anu lumpat sakalumpat lampet. Alah si Udung berangan si Udung mah itu kuat ulu itu lumpat alah itu lumpat si Udung. Aduh berangan Bagong geus eueuh oge si kongko harek moro Bagong tapi kadon lumpat adena aing mah salamet teh dia cek si Usman pangrasana meureunnan salamet pangrasana Bagong lumpat ka belah tongo. Alah kamana hanyat ti aing aing mah rek hanyat kitu cek si Usman bari manehna malik kana gawir tuluy manehna ngoronang kana gawir naik kana gawir bari leungeunna cupa-capa kana pamuntangan. Barang geus nepi kana bibir gawir atuh koleang deui si Usman ngaragrageun deui sorangan sabab barang lol tina gawir barang lol Bagongna melong ka si Usman. Si Usman teh buburanyat lumpat deui ka lebak nuturkeun si Udung bari tulung-tulungan ka si Udung. Udung tulung aing Udung alah penyaing eueuh alah. Si Usman lumpat sakalumpat lampet. Ari Bagong lumpat ka tongo sabab berwaseun meureunna ningali si Usman anu nolol tina gawir. Gancangna carita si Udung ngalumuruk dina solokan tungtung leuweung nangunyar lamar reuwas kareurenakeun bari jeung teu kuat kacape. Aduh ampun aya kelo Bagong teh kadon moro aing kadon ngabrik aing Bagong teh aduh jeung eta anjing na kadon lumpat anjing teh aduh ampun kitu cek si Udung bari manehna hahehong ngalamun. Sabat ngalamun kadenge ngagurudug si Usman tukangeunana atuh si Udung korejat peuretek deui lumpat teu nyahoeun marukana Bagong padahal si Usman anu harita lumpat di tukangeun manehna atuh puguh we si Usman beuki tarik lumpatna sabab ningali si Udung lumpatna kalakah narikan. Marukana meureunnan Bagong nuturkeun ka si Usman ngudag. Udung dagoan aing teh Udung dagoan si teh aduh kadon ninggalkeun eta geus ngadagoan oge kitu cek si Usman. Ari si Udung bakat tingku capek reg eureun manehna bari malik ka tukang ningali si Usman. Aduh penyaing Bagong geuning si Usman. Aduh itu si Usman itu lumpat padahal nah Bagong nama Allah. Aduh ampun cek si Udung bari brak diuk deui. Tegung silila si Usman datang. Aduh hari maneh naon kadon lumpat wae atuh. Bagong aya kana eueuh. Eueuh sia teh.
Tuh kemana bagong lagi? Aing mah hari anjing ke mana teuing? Mikiran anjing gitu. Anjing petot ti gugubug sia mah. Anjing di mana atuh sia teh? Teuing. Da kamari teh aya di kanang doma. Baru dibawa we kurang teh. Teu balik sia mah. Aduh. Gitu. Cek si Usman jeung si Udung bari ngalalungsar. Para wargi sakitu nu kapihatur manginten dongeng Sunda dina waktu saena sanes waktu urang patepang deui pawika tampi kalayan kabingahan sareng mudah-mudahan janten panglipur kana kalbu pangrah kana mana malah mandar janten hiburan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios kasakabehna.